Kade tong hilap utamikeun pencet tombol like, subscribe, sareng aktifkan lonceng name terang video terbaru dari kami, oke? Bang. Duh, nagih hutang yang 2 minggu can mayar aja kitu jelema na. Urang tanyakeun ah ka adina ya. Sugan aya lah jebak. Bang. Tanyakeun. Rek nanyakeun, encotna aya? Aya. Gitu. Aya sok aya. Punten. Punten. Iya Kang, bade nagih samatan teh ya, itu kumaha? Samatan sabaraha deui kitu samatan oge? Ya lumayan lah aya 150, cukil teh 5 ti heula teh. Mah teu aya kan. Priyogi kamu belanja deui. Nyangkin lah sore we kudu aya acisna. Sore? Bener Kang itu Kang. Duh Kang, mungkin sore nya mun teu hujan. Soalna abdi bade nyandak heula Kang. Mudah-mudahan ditransfer atuh di ditu. Bang. Emang damel di mana kitu Kang? Ngantosan ditransfer sih nu gawe jauh wae. Abdi damel di Kamerun Kang. Jauh-jauh teh ka Kamerun. Abdi teh damel di Kamerun Kang. Ngasuh si Eto. Ah, di dinya mah ngeles wae sok alasan. Sok we puguhkeun ayeuna mah tanggal sabaraha iraha irahana. Nah jelas, dewek butuh ieu teh. Yang merobat si Umi, Umi gering kudu dirawat. Lieur dewek teh nagih ka itu ka dieu teh teu hasil wae. Teu pirang nganjuk cukil kan ka hese-hese teuing mayarna. Sing karunya atuh ka urang, urang teh nagihanna ngacangkor ka itu ka dieu teh. Tingali suku nukeun ka hararauk kieu. Coba roromeheun. Ah, aing. Tuh, tingali mang sukuna. Duh, hampura Kang, sanes teu hoyong mayar abdi teh da duitna duh kapake wae sehari-harina. Kumaha nya tuh? Bisa di ieu teh diunur lah mayarna. Kayak lah sugan tuh si Eto transfer sugan cair atuh tanggal 3 4. Oh nya tuh kayak gitu mah tanggal 3 4 nya. Mohon mohon. Mang aya kitu tanggal 3 4. Kang Kang Kang. Emang aya tanggal 3 4 gitu? Bang. Salah. Tanggal sabaraha tuh? Tanggal 30. Mah tanggal 30 tah kitu tuh jelas tanggal 3 4. Nyambung atuh. Nya atuh kitu mah nya. Nya nya nya. Mana Kang? Ieu Kang. Bang. Ah, kitu jelema. Yang nu gaduh bumina aya. Aya sampe ketrok jembang nama beuki molor. Oh, teh kitu mah. Ku. Punten. Abi bade nyanak samatan. Bang. Jelas amang nyanak cau saturuy encan mayar. Eta Bang. Dari waktu bade ayeuna. Aya teu. Duh, Kang. Ya tuang rada sesah, Kang. Tacan tuang tujuh kemis itu Kang. Dahar masih keneh jeung minyak urut digalokeun. Ayeuna akang nagih. Ka dieu tuh lah nagihna. Isukan isukan nya. Nya Kang nya. Aing deui jauh anas ngejangkor di Cilame. Isukan itu mang lah. Can aya ayeuna mah. Oh, geura uih we eta mah. Oh, heuh atuh urang balik heula. Jelema teh ayam teh nya satu. Can mayar hutang wae ti kamari. Kumaha tuh? Punten. Bang, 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 bang. Bang. Duh, coba. Teh nu katrok teh euy. Sahanya. Urang teang geura. Eh, Kang. Eh, naon deui, Bang? Eh, Bang, bang. Nami teh Bang, bang lain. Saha? Poho deui urang teh. Bener gitu Bang, bang lain. Saha, Mang? Da abi mah lain Bang, Bang. Da, nami abi mah Sutarmin. Oh, Sutarmin. Poho deui urang teh euy. Ieu ka dieu teh abdi bade nyandak sametan tilas naon nya kamari teh. Nu basa mingon kamari abdi. Bade nyandak sametan tilas kolor jeblag. Wow. Nya. Kamari teh nyandak kolor jeblag lain. Oh, nya Kang. Da abi teh nyandak kolor jeblag tilu. Poho deui euy. Emang sabaraha kitu, Mang? Eta 80 ribuan tilu teh. Soalna kan 30 ribuan buru Mang. Nah, meni mahal teuing atuh, Mang. Kolor nu kitu ge meni 80 ribuan. Ah, aing mah. Ieu mah ngabatikeun. Oh, mahal dah. Kolor lagi jauh nih, nyokot lagi. Ti Jerman belah wetan. Kusabab abdi nyanakna di Jerman jadi mahal, Mang. Nya wayahna we. Buru, Mang, bayar lah. Di teu gaduh ongkos dah. Abdi yang berangkat tadi umroh. Emang umroh nyampe kitu 80 ribu ongkosna? Ah, si mau masuk mau bodor wae. Jelema. Nyampe atuh Min, kan eta 80 ribu teh digunukeun heula. Cenah ngagunung gitu Min. Aing teh butuh. Teu Min lah. Aing jauh-jauh ti ditu. Ti Paku Haji abdi teh. Ngacangkor ka dieu calana nepi ka soek ieu. Bebengetan hinyai Min, buru Min. Duh, kumaha tuh nya, Mang? Tadi ge aya dua orang nagih deui. Tacan dibayar deui. Duh. Kini we tuh nya, Mang, nya. Pageto lah, isuk pageto, hampura pisan. Duh. Oke ya, isuk pageto nya. Kieu deh, aduh. Jalmi nu teu gaduh teh. Serba susah. Sarung ge kalogor. Cing porosot sarung ge. Heuh, ai maneh sarung malalogor di mana ya sarung nu kararatat? Eh sarung nu ketat mah legging. Sia. Oke dieu nya, isuk pageto lah. Insya Allah aya engke mah. Tumang lah. Ai tikoro garing ye. Can minum. Aduh, Mang. Nuhun. Abdi ge bade ngalitan calana make kartu akses, surat keterangan miskin. Aduh, Mang, nya sina enak boga duit, Mang. Punten pisan atuh nya. Nya engke deui tulah, Mang, nya. Ayeuna mah uih we atuh nya ayeuna mah, Mang. Pas magrib. Eta, Bang. Oh, nya tuh. Si Tata jeung si Mama tamat. Tong hilap cek video abdi anu sanesna. See you next time.